Rongsok, rongsok, rongsok. Ih, motor. Raya eueuh kitu. Sehi. Kebeneran. Oh, nah aki geus diganti. Kunaon, Kang? Mang, motor hirup lah. Oh, eta meureunnan. Hah? Akina meureun. Oh, meureunnan. Tapi geus diganti kamari teh. Heeh. Ieu neangan rongsokan ieu lah. Rongsokan. Heeh, sugan boga aki kitu teh nu urut kitu teh. Aki. Heeh. Melian aki. Heeh. Boga atuh. Beres lah. Heeh. Aki naonnya? Aki mobil apa aki motor? Lain. Aki naonnya? Aya pokokna mah butuh aki. Oh, beuli atuh. Heeh, malah Ya, Kang. kalau tinggal eueuh tanagaan geus goreng. Heeh, beuli we itu ngabaturan ieu lah. Heeh, dagoan nya. Sok atuh bro. Lain sabaraha meulina hijina? Nya kumaha engke we heula atuh. Heeh, dagoan nya. Lumayan. Oh, aki kieu mah burung gede juga teh. Burung mahal dijualna ge. Ayo ki, ayo. Beuli we. Ayo. Aki rek kamanakeun? Mang, ya aki teh ya. Bawa aki kieu teh we. Astagfirullahaladzim. Iya, nu dijual teh. Kan tadi butuh aki sih. Aki soten butuh soten aki mobil, aki motor. Ieu mah aki-aki kieu mah da. Nama-nama para balun kebutuhan ngabiayaan mun aki mah. Geus ripuh geus eueuh tanaga. Embung teh sangit ah. Iya, apa tadi butuh? Embung ah. Bari jeung butuh ge abong deui. Iya, bawa. Apa bodoh sugan teh aki motor cik kita puga anti. Kopek nya.